Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa petepang di sareng simkuring di channel Epa Parida. Dina danget ayeuna urang mabahas latihan soal bahasa Sunda kelas 8 materi guguritan. Mangga wilujeng nyakseni. Sata acana anu teu acan, subscribe mangga subscribe heula. Hatur nuhun. Thank you.
Sakitu wae latihan soal dina danget ayeuna, kadehilap di like, komen, sareng di subscribe. Tepang deui di video-video salajengna. Hatur nuhun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.